Patali jeung anceman gelombang katilu sasalad COVID-19 dina mangsa prenatal jeung taun anyar sarta jeung lengan varian Omicron, Wakil Ketua DPRD Jawa Barat Ade Ginandjar ngeceskeun dirina kungsi padungdengan jeung unsur Forkopimda Kabupaten Garut lebah ngahangkeutkeun protokol kasehatan di saban desa. Dirina nembrakeun salila yeuh masyarakat rea anu henteu tuhu kana status PPKM level 3 anu dicindekeun ku pamarentah puseur. Kukituna dirina miharep aparat pamarentah desa rukun gawe kalawan hade anu engkena bakal diwawagan ku pamarentah turta pihak DPRD Provinsi Jawa Barat. Adek ge meredih masyarakat sangkan salawasna ngelarapkeun protokol kasehatan dina kahirupan sapopoe. Tapi kan kalau masyarakat kebanyakan di daerah walaupun PPKM level 3 mereka tetap tidak menghiraukan, tapi itu dikembalikan kepada aparat pemerintah desa baik Koramil ataupun Polsek bekerja sama, nanti kita akan membantu bagaimana prokes ini diberlakukan di tingkat desa itu masing-masing. Ada imbauan mungkin ke masyarakat, Pak? Ya, imbauannya saya tetap meminta masyarakat untuk menjaga prokes itu tetap dijalankan, karena virus pandemi COVID ini masih belum berakhir secara tuntas di Indonesia ini. Sajroning itu gelombang katilu COVID-19 karandapan di sababaraha negara. Samalah varian anyar Omicron anu asal nati Afrika Selatan ge sumebar di mangpirang negara sawatara waktu katompernakeun. Budi Hartati, Bandung TV.